disuhunkeun karena Allah kangge nampi sedekah ti saibu maqasid wal mulkana syarika innal hamda Bios ini nepangan di pengker, bisa bios. Margi masih kena pinu, belum ada nepangan.
atau senetepan langsung wae ke ruangan restorasi Pak. Beliau senepangan nangke sabada tuang. Mangga. Ruangan makan kosong. Kosong oke tuna. Mangga diaturna. Oke ibu-ibu pilih bade tuang geura mangga Bu. Ibu-ibu pilih kalian tuang gelap enggak? Biasanya nampakan anak. Biasanya nampakan anak biasa. Lebat baik kalangan makan gelap. Biasa tuang gelap. Mau dipalit tonggong mangga. Balik tuang gelap. Matitin. Tuang gelap, tuang gelap. Tuang gelap. Biasanya nampakan anak ya. Sari bihaji mangga sadayana. Saya tuang gelap. Sami bapak-bapak oke pilih pinuh mari jelas ya lepangan teh pinuh oke tuna mangga saya tarwah we lah oke sama dari saya tuang biasa nepangan baik Allahumma Allahumma
syarikana. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, inna al-'amda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Ya Allah abdi darongkap nohonan panghiap-hiap. Ya Allah abdi darongkap pangapunten sakali deui bilih bilih aya nu datang cilaka teking panorong-dorong disuhunkan sabar ibu-ibu ibu-ibu iya jantan coba kaya nih cinta kejar nih udah cok ibu-ibu rusuh ibu-ibu didamal hiji jalur iya hiji dua tilu opat lima genep tujuh pas jantan tujuh jalur hawatos pilih jantan pilara ke para sepuh tuh kegejet pilih sesek kesek isan ya romba zamzam wal maqam warukni wal baitil haram soli Manawi ayah Mas Yadi atau Bapak Kapolsek Supados dibantu di payun kanggo ngabagi jalur nubade silaturahmi Supados ketingali karasan ayah Pak Edi Pangkantos pun ya ibu-ibu Supados biasa lancar nepangan calon jamaah haji beli ayah nu kesawur blok siano pilih ayah hal anu dipiharep sakali deui ka ibu-ibu nuhun sarupi labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik inna amda wa ni'matalak wal mulka la syarika lak ulah tiasa nyetok mobil wungkus tiasa nyetok ibu-ibu ya Rabbana ayo nyetok mobil tiasa kiraku nyetok ibu-ibu kapanitia supaya dijajak keparantos nepangan ke ruang makan ke ruang restorasi ya Rabbana tulung abdi sadayana jamaah haji najana sakali deui ka ibu-ibu tenang tenang ya bu kel tenang bu tenang teh ieu pamagetna urang dikaheula ku abdi nya adalah labbaik Allahumma labbaik labbaik la
Ya Rabbi bil baitil atiq sahil lana husna simpuri asmana panitia nyonggen ka ibu-ibu karena awalna mudah-mudahan jantung ibadah tekening pas sadap sedek bilih ayah anu silakah mudah-mudahan jantung ibadah mudah-mudahan jantung ibadah tuh bilih ayah anu kadampal atau lebih kegencet gampil kenjalan barokah nada rerencangan soleh munggah jintegaplah lebaik Allahumma labbaik la syarika laka labbaik inna al-'amda wa ni'mata wal mulka la syarika laka. Jang Haji Herlan ke dia. Ya Rabbama kahwa sofa ya dhal ula ya dhal wafa judro raos pami ibu-ibu kalebetna didamel sajalur sakali deui sajalur supados teu ngabahayakeun kana salira ka ibu ka bapa ka sadayana kawatos kantenan enak marurang kalih alit mangga supados lancar kaparata tamu nu parantos mosofaha supados dijajak ka ruangan tuang panitia sadayana supados ngajajak para tamu parantos silaturahmi ka ruangan restorasi hatur nuhun. Ya zairal baitil haram antum bi khairi ma'salam wal hajju maqbul haram tuba lakum bil Tenu zarata baitullah anjen sae jeng salama haji tamu ka alumni mah engke wios si pengker alumni mah oh, ngahormat tamu hawatos tamu nu tebi alumni mah janten panitia wios si pengker engke napanganana oh, sayogian
pasien kesempatan para tetamu, pasien kesempatan. Mohon. Wios. Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Inna disuhunkeun sadaya tatamu hoyong hoyong sohibul makosid hoyong hoyong karaosan sodakoh kukituna teu diharapkeun aya tatamu anu lolos henteu lebet ka restorasi heula sadayana dihaturanan oge tangtosna ngaturkeun rebu nuhun kana jiat doa ti wargi-wargi sadayana nu parantos kersa rurumpaheun kangge namplokeun doa ka calon-calon jemaah haji khususna nu aya di komplek ieu pasantren. Alhamdulillah sadaya calon jemaah haji tangtosna ngalangkungan lisan singkuring ngaturkeun doa jazakumullah asana jaza. Mudah-mudahan kasaen wargi-wargi sadaya doa bantosan sareng sanes kantenna, mudah-mudahan janten pangwales nu tiasa kapendak ti dunya parat dugi ka akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hatur nuhun kasadayana. Qad faza fawzan lazimah. Oke, kawargian supaya sasengke wae wargi-wargi dulur saraya wios nepang anakna kebagjaan anu pasti nu datang ka tempat suci tamu labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Ruang makana lurus teras ka wetan. Inna anda wani amatala wal salam nadi tampi
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Sarena ibu-ibu transport, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, inna abda wa ni'mata wal mulka la syarika lak. Ya Rabbana ya Jalal, ya Muqtada Mawla Bilal, wasi'lana rizqal alal, wa'fir khatayana. Haji Yogi, hei pangeran anu agung, keagungan tersungguh, rizki labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Inna hatur nuhun kasadayana, hatur nuhun jiaduana, hatur nuhun bantosan moriona. Mudah-mudahan janten nambi-nambi karena kata wekalan calon-calon jemaah haji tangtosna doa wargi-wargi sadaya kalintang janten motivasi nambihan pangiat karena maksan saya aran jinanana. Oh.
mana sase sase atos atos kirang mayar matos kirang sase wae mana kangge tempat tuang mah biasa milih para wargi sadayana di mana raosna kangge tempat tuang mah mangga di mana raosna biasa uwe deui kana kursi kursi kosong